hanya berupa mimpi. Ada lagi pendapat yang ketiga yang mengatakan bahwa Isra Mi'raj itu bukan mimpi, juga bukan hanya dengan ruh tanpa jasad, tetapi dengan ruh berikut jasad. Untuk kaul yang ketiga ini, insyaallah ta'ala dalilnya akan sangat jelas di depan. Bismillahirrahmanirrahim. Bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti muttaji'an baina rajulaini il atahu Jibril wa Mikailu wa ma huma malakun akharu fahtamaluhu hatta ja'u bihi zamzama fastalqawhu ala zahrihi fatawallahu minhum Jibril. Wa fi riwayatin furija sabtu baiti fanazala Jibrilu. Pada ketika Nabi sedang ada di Hijr Ismail di samping Ka'bah al-Musyarrafah dalam keadaan geletakan, tidur-tiduran di antara dua lelaki. Ingat kisah Mi'raj sama seperti kita baca mana. Jangan sekalipun di hati kita ada perasaan bosan. Seorang muslim yang merasa bosan dengan kisah Isra Mi'raj itu dikhawatirkan mati su'ul khatimah. Dan sejuta kali kita dengar, seharusnya kita tidak bosan, malah menambah kecintaan dan malah menambah suka. Ketika Rasul sedang ada di Hijr Ismail, tidur-tiduran di antara dua lelaki. Kedua lelaki itu yang pertama Sayyidina Hamzah, paman Rasul, berarti adiknya daripada ayahanda Rasulullah, Sayyid Abdullah yang gugur di Uhud itu di Madinah. Yang satu lagi Sayyidina Ja'far, putranya Abi Thalib. Berarti kalau yang satu paman, kalau yang satu lagi berarti sepupu atau adik pisan. Fil atau Jibril wa Mikailu, tiba-tiba datang Jibril dan Mikail, wa ma'ahuma malakun akhir, beserta keduanya ada lagi malak yang lainnya. Dikatakan bahwa malak yang lainnya itu adalah malak Israfil, bukan malaikat tapi malak itu bahasanya. Kalau malak berarti seorang, kalau malaikat itu banyak. Israfil. Fahtamalu hatta ja'u bihi zamzama, kemudian mereka membopong Rasulullah dan menggendongnya dibawa ke sumur Zamzam sampai di sana dicelentangkan. Wa fi riwayatin furija saqbu baiti fanazala Jibrilu. Menurut satu riwayat setar Isra itu bukan dari Hijr Ismail. Tadi Rasul sedang ada di Hijr jadi setarnya Isra itu dari sana. Menurut satu riwayat bukan dari sana, tapi Purija Sabtu Baiti. Purija itu direnggangkan, karena Purija itu seperti begini. Lihat. Likulli purjatin bainal musallaini syaitonun. Bagi tiap-tiap renggang antara dua orang yang sholat, di sana kedapatan setan. Karena orang kita renggang, renggang orang. Mungkin ya salah satunya memberi kesempatan
agar setan dapat berlama-lama dengan orang yang sholat. Kita manggirin kamu. Ya. Purija saku baik direnggangkan, didobrak pelafon rumah saya. Itu kata Rasulullah. Rumahnya sebenarnya bukan rumah Rasulullah, tetapi rumah Ummu Hani. Ummu Hani sendiri anak perempuan daripada Abu Thalib. Rasul sedang tidur di sana. Kemudian didobrak pelafonnya. Panazala Jibril, maka kemudian turun Jibril menghampiri Rasulullah Sallallahu. Ini adalah dalil yang paling jelas yang menandaskan kepada bahwa berangkat Isra dan Mi'raj bukan dengan ruh tanpa jasad, tetapi dengan selengkapnya ruh dan jasad. Rasul apalagi kalau mimpi sangat bukan. Dan Rasul bukan dalam tidur tetapi melek. Kenapa? Kita bisa mengatakan bahwa Rasul dalam keadaan melek. Mana mungkin orang yang tidur bisa tahu kalau plafon rumah dibobol? Mana mungkin orang yang tahu bisa tahu dan bisa melihat kalau Jibril turun? Ini yang turun Jibril. Ketahuan dibawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini, tapi tadi ini kan dari Hijr Ismail, kalau ini dari rumah Ummu. Nah ini yang benar yang mana ya? Yang benar ini ada dalam Fawaidul Makkiyah disebutkan wa mas'alatani idza allati zahiruhuma at-tanafi wa takhalluf in amkana jam'u wajabal masir ilaih fakana al-amru minal muttafaq alaih. Atas itu pintar mana bisa bahasa Arab. Dua masalah yang dari sisi zahirnya bertentangan dan kontra. Kalau mungkin untuk dikumpulkan, maka wajib dikumpulkan. Hasil pengumpulan ini menjadi perkara yang muttafaq alaih. Seperti di sini bisa dikumpulkan. Nah, jadi Kanjeng Rasul teh sabar nama mimpi nama kerdi ilmu Ummi Hani. Ini ibtidanya berarti tidak hakiki. Kerdi Ummi Hani bobol para turun Jibril, dibawa Rasul kama dibawa ke Hijr Ismail, ditunda di Hijr Ismail. Nah, eta ditunda Rasul Hijr Ismail, Jibril nyamper malah Mikail sareng Isra. Sahabat Kanjeng Rasul keur sorangan di Hijr Ismail, datang Sayyidina Hamzah ningali Kanjeng Rasul kena kula serang. Ya Allah ya kami, kenapa Rasul ada di sini dan sendiri pula? Padahal ini masa-masa genting di mana musyrikin kaum Quraisy kun incar Kanjeng Rasul baik di Arapati, lagi kun serangan guru di Baturan di kawah. Barang geus kieu teh johol deui Sayyidina Ja'far. Ya Allah, ya kuna aya Rasul aya di dieu. Jeung Sayyidina Hamzah saking kegentingna. Jadi baturan deui Rasul di tengah-tengah ayeuna mah. Pengawalnya dua kiri dan kanan. Barang datang Jibril teh nya. Yang mencek urang meureun, mencek urang. Teh nyamak nih kana pikiran Jibril kumaha. Mencek urang teh. Lah, kok jadi ada tiga? Padahal tadi ke ditendang Rasul unggul. Ya kemudian dicokot teh Kanjeng Rasulna teh kanyahoan kudu duaan teterangan bahwa Rasul teh tos dibawa ku Jibril Mikail sareng Isra seperti kieu tah.
ini Rasul Sayyidina Ja'far Sayyidina Hamzah dicokot Rasulna tinggal Ja'far sareng Hamzah sanggeus kitu teh mikirna teh ieu teh Sayyidina Hamzah teh mikirin manehana teh Rasul padahal Rasul mah geus teu aya Sayyidina Ja'far sallallahu mikirin teh adalah Rasul padahal Sayyidina ada Rasul mah terus dibawa ku Jibril sampai ke sumur Zam-Zam. Di sumur Zam-Zam dicelentangkan sumur Zam-Zam katanya air lakona katanya yang kurang ini melakon lakon dongeng babari ngaji dongeng mah teu kudu make otak asa ulah SD insyaallah ngarti lamun nurutan insyaallah moal ka hati. Da sumur Zam-Zam itu lakona barang kaayaanana Siti Hajar istrina Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis ngalahirkeun putra Nabi Ismail alaihi salam rengseng ngalahirkeun ngaraos dahaga jeung butuh ku cai kanggo kaperluan sagala iskanteng balik hareuteun cai teh teu aya nya eta teh bolak-balik antara Sofa sareng Marwah. Ari Sofa kaki gunung Abi Kubais. Ari Marwah dina Ihya disebutkeun teteh kaki gunung Kunaiko. Jadi bukit Kunaiko Marwah teh. Bolak-balik tetepikeun ka 7 balik. Teu makih cai. Makanya mereka mah lain kos ayeuna. Anu sae mah ngeunah anakna ge marah-marah. Borotong batu saluket terus zaman Siti Hajar mah. Nah, geus mana 7 balik tah. Teu wani deui neangan cai deui. Da deudeupeun ka anak anu ditinggalkeun. Terus balik deui ka tempat. Teteh hareupeun Ka'bah teteh. Kangjeng Nabi Ismail ditinggalkeun teh. Tabarang teu dikadinya teh. Tah, kunaon aya cai? Bapak sampean Kangjeng Nabi Ismail alaihi salam. Maka ingat teh taneuna teh kan pasir taneuna teh. Umalaya cai teh. Nya cek Siti Hajar teh padahal eta cai teh hasil tenggelan gepekan jam-jam Jibril alaihi salam. Umalaya teh caina cek Siti Hajar teh Zam. Hari Zam teh artinya kumpul berarti Zam teh cai kumpul Zam sampai dengan hari ini dinamakan air Zam. Wah eta cai. Kumaha kahebatanna cai Zam. Nomor 2 cai Zam. Karena penghebat-hebatnya cai adalah cai anu keluar tina salah-salah jari Kangjeng Rasulullah di peristiwa Hudaybiyah yang pernah ada. Kamu dibandingkan jeung cai surga kumaha Kang? Bukan apa-apanya air surga mah. Jeung cai anu keluar tina pandangan Kangjeng Rasul. Kenapa? Kok hebatna eta? Karena anu keluar tina pandangan Kangjeng Rasul berarti sumber air itu adalah jasadnya Rasul. Sesuatu apa yang menyamai jasad Rasulullah nggak ada. Terus tapi ka sumur Zam-Zam tangkarakeun Kangjeng Rasul teh pasyuqa min subratin nari ila asfali bati, kemudian dibedah tina handapeun tenggokna nepikeun ka handapeun patuanganana, dimaksudkeun tepikeun ka handapeun pusar. Terus cawar Jibril teh itini bitostin min ma'i Zam-Zama kami kail kadiekeun cenah eta wadah teh wadah cai Zam-Zam supaya kaula bisa meresihan kana hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung ngajembarkeun kana dadana ras eta kalbuna Kangjeng Rasul. Mana Kangjeng Rasul dikaluarkeun ku Jibril dikumpah 3 kali. Terus tina eta teh Kangjeng Rasul dicokot terus dipiceun berupa darah kehitam-hitaman
yang darah kehitam-hitaman itu dibahasakan oleh Jibril azus syaiton, jatah setan. Pengertiannya, seandainya ada jalan bagi setan untuk menembus jasad Rasulullah, niscaya setan akan bercokol di darah kehitam-hitaman itu. Semua kita ada kurang ayaan, Kanjeng Rasul oge ayaan. Lamun imaran kara kira-kira ya, seandainya Rasul diciptakan Allah tanpa darah kehitam-hitaman di kalbunya, maka tidak ada yang akan pernah tahu mengenai mahiyah dan hakikat Rasul. Ari jelema aing kituan, lamun Kanjeng Rasulullah leuwehan, teu bisa disebutkan bahwa Kanjeng Rasul teh jauh. Tidak bisa disebutkan bahwa Kanjeng Rasul malah. Seandainya tidak ada, dengan adanya itu tahulah kita bahwa Rasul itu adalah manusia, tetapi tidak sama seperti manusia kebanyakan. Terus ide gambar ayeuna bae pengaji masuk capek sakedeung oke. Terus pulang anting malaikat Mikail mawa tilu wadah tina cai Zamzam. Baru setelah itu ibu manotif tilu kali. Mentak ayeuna urang wudu oge ngombana tilu kali hanya tilu kalinya kumaha sakali meunang sakali oge ngan mani ulah dialkeun nya lamun dina itu tergantung sikon. Dia ayo kumaha yuk urang lobaan ari cai ngan saeutik eta wudu mun tilu kali ujubar masih ya egois mah diingat ka batur ge butuheun ya jang wudu sakali we keur kitu mah atawa lamun dina kaayaan cuacanya sangat dingin ya ampun teh eta mah karena cai mana asakana efek sekali teu naon-naon masih kena ingat akang eta teh ngaji di Abuya di samping kita maca kita nerangkeun berecek manehanna teh menang sekali bangun cuaca sangat dingin seperti misalnya di kutub berecek ku ayu teh lain sampai di kutub mah dikurang cenah sampai dikurang we cenah mana geus sakali cenah kutub cenah di malam akan geus ka kutub teh summa utiya bitostin min dhahabin, kemudian Jibril dikasih satu bejana yang terbuat dari emas yang dipenuhi dengan hikmah dan iman. Ini bejana wadah wadana tina emas usina teh hikmah sareng iman. Atau hati kan banyak iman di wadah maju gue tak iman di piring hanya boleh memang kita berpikir itu nggak apa-apa, tetapi terlalu terlalu kritis pun tidak bagus. Pokoknya mah percaya oke. Nah anda sana mah percaya karena tidak apa-apa iman tajasud, tidak apa-apa hikmah tajasud. Namun hadirat tajasud teh ulah ungguk kepada arti ente. Nah ngajarnya kan keuntungan ngaji teh. Nah hadirat tajasud teh cek urang mah tajasud teh ngabeungkeul, ngajirim, ngajasad eta hikmah teh
aya bengkelkanana, eta iman teh aya bengkelkanana. Hal itu bukan sesuatu mustahil dan dalam agama kalau sudah dikaitkan dengan kudrat iradatnya Allah dan kecil. Tuh, bahkan dikatakan surat Al-Baqarah di hari kiamat nanti akan datang seperti tempat berteduh. Ngali kan surah kita. Jadi ngajirin ke di kiamat. Demikian pula halnya timbangan amal. Timbangan amal teh ngajirin. Baru ditimbang lagi amal. Dan inuku hikmah sareng iman. Cukup rokun kana manahna Kangjeng Rasul. Saatos kitu kakala Kangjeng Rasul ditambahan deui kala manahna teh diasupan di kalawan ilim. Ari ilim teh lair tali aisan, pemaaf. Karena kesalahan batur teh gancang ngamaafkeun padahal yang bersangkutan tidak meminta maaf. Geus ngahampura ini benta. Eta ilim ngaranna. Terus ditambahan deui kalawan ilmu, ditambahan deui kalawan keyakinan, ditambahan deui kalawan keislaman. Terus kabeh diasupkeun kana kalbuna Kangjeng Rasul. Saatos kitu kakara dirapatkeun diusap tilur handap ku pandangan Jibril kembali rapat seperti sedia kala, tidak sedikit pun nampak bekas operasi atau bedahan. Saatos kitu kakara disetempel ucap kanabian. Posisinya di sini. Bainal katipain, baina katipaini. Buya Maliki nyebutkeun dina kitabna ala nagidi katipihil yusra. Ari nagid teh pangkal leher. Berarti adanya cap kenabian itu di pangkal leher cenderung ke pundak belah kiri. Tak kira-kira di kiri. Nah, garis bawahi. Semua nabi dan rasul itu ada capnya. Orang besok ayah, capnya orang oke. Nah, orang hapur capnya. Sekali boga cap panu. Nabi dan Rasul semua ada capnya. Cuma capnya itu semua di tangan kanan. Dari mulai Nabi Adam terus semua capnya di tangan kanan. Yang beda sendiri adalah Rasulullah. Capnya itu ada di antara kedua pundak, malahan karena kalbu akan irna. Karena kalbu insan itu belah di dada belah ekenca. Itu yang mentak air dalam kurang maca kalimat thayyibah. La ilaha illallah. Eta kacap illallah, eta lapat orang digebrokun ka dieu tah. Sel kalbu kita di sini. Di sini tempat mewas-waskannya setan. Di dieu teh. Tah, nongolna setan di dieu. Urang diteunggelan kalawan lafzul jalalah. Illallah. Terus saatos kitu kakarak ari ukuranana eta cap kanabian teh menurut Buya Maliki bentukna kos endog japati berarti opal bentukna teh. Nah, telah kakartos kitu kakarak urang jalkeunnya kakarak dibawakeun buruk eta buruk teh kendaraan metik. Bangun ayeuna nyorang gunung suku hareup mondokan, suku tukang manjangan. Bangun turun gunung suku hareup manjangan, suku tukang mondokan. Jadi keberadaan punggung mah kieu we terus.
Mentak dina Isra kan nyorot pengalaman kieu datang wong bulog rata tuh jeung eta bulog teh pohala lain kana satungtung deuleu hambalang ti dieu urang can tungtung deuleu sebab ditu hambalang masih kena katempo berarti lamun ti dieu ka hambalang bisa kali ngalengkah mata begitu berangkat Jibril di kanan Mikail di kiri Rasul di naburok begitu malaikat karena kesabaran lengkap tapi kada hiji tanah yang penuh dengan pohon kurma kebun kurma jadinya Kangjeng Rasul diwarang lungsur diwarang sholat 2 rakaat beres naik di kana buruk ditanya salira uning ante tadi sholat di mana saur Kangjeng Rasul henteu saur Jibril salira sholat di Taibah wa ilaihal muhajaroh eta hiji tanah Taibah kalinya saya bakal hijrah setahun atau 2 tahun kemudian benar Kangjeng Rasul hijrah ke tanah eta berangkat balik ya stek selengkah 2 lengkah 3 lengkah tapi kaji tempat kita turun Rasul sholat deui 2 rakaat dihandapkeun tangka geus beres naik di kana buruk ditanya ku Jibril terang teh tadi saya sholat di mana Kangjeng Rasul itu kalau Jibril saya sholat di Madian dihandapkeun tangkal Musa dia ngaran tangkal Musa untuk tinggalan tangkal Musa kungan kira tangkal pernah dipakai nyiuan ku Kangjeng Musa alaihi berwaktu udah Firaun rek di alapati di pahengan naik lumpang deui tapi karena hiji bukit diwarang sholat deui diwarang sholat Kangjeng Rasul sholat di dinya satos kitu naik di kana buruk ditanya terang teh deui sholat di mana saur Kangjeng Rasul teu saur Jibril saliran sholat di Turisina tempat punam caturna Kangjeng Nabi Musa alaihi salam Allah subhanahu wa ta'ala berangkat deui tapi kahiji temboeuna mau ngoblok atau acang gulungna hiper dulu tempat tinggal lingkungan seorang naik pesawat teh geuningannya patoron poe eta kenteng hubungan imah nah teh kitu kan maksud kata ingat bunga dong bertingkat ketingali berarti imah ka perkotaan ke warang puluh deui nya Kangjeng Rasul lungsur netepan 2 rakaat beres netepan naik kana buruk ditanya terang desa tadi salira sholat di mana kalau Kangjeng Rasul teh saur Jibril salira serang di Betlehem tempat kelahiran Kangjeng Nabi Isa alaihi tapi dinyatanya Kangjeng Rasul teh subur ningali perkara-perkara anu naon atuh istilah nanya karena katingali ku Kangjeng Rasul karang ngali Kangjeng Rasul kunaon itu kamu teh aya muda-muda oleh budak-budak iblis mamawa obor saur Jibril ala alimuka kalimatin takuluhunna tidakkah saya ajarkan engkau beberapa kalimat yang kalau ucapan kalimat-kalimat itu pasti apinya si obor akan padam dan si iblis akan jatuh terjungkal dengan mulutnya terlebih dahulu. Saur Kangjeng Rasul bala ngajawabna teh ku bala karena pertanyaan anak nganapikeun kawan baca ku Kangjeng Rasul Kajar kumujibikun na'udzubillahil karimi wa bi kalimatillahi ta'amatil lati la yujawisun afizun wa la fajirun a'udzu biwajhillahil karimi aku berlindung kepada zat Allah yang maha dermawan wa bi kalimatillahi ta'amati dan berlindung kepada kalimat-kalimat Allah
allati la yujawizuhunna birrun wala fajirun, yang tidak dilewati, kalimat yang tidak dilewati oleh Allah yang baik, tidak pula dilewati oleh yang lacut, yang jahat dan buruk. Nah, pertanyaan tuh. Pertama, berlindung kepada Allah yang Maha Dermawan. Kemudian berlindung kepada kalimat yang tidak dilewati oleh yang baik dan yang jahat. Kalimat naon yang tanya? Kalimat yang tidak dilewati oleh yang baik dan yang buruk. Imam Ibnu Taimiyah dina kita nyebutkeun, kalimat itu adalah kalimat yang Allah menciptakan segala sesuatu dengan kalimat tersebut. Yang diciptakan Allah ada kalanya yang baik, ada kalanya yang buruk. Diciptakan dengan kalimat itu berarti yang baik tidak melampaui kalimat itu, yang buruk pun tidak melampaui kalimat itu. Itu jadi kalimat yang oleh Allah digunakan untuk menciptakan segala sesuatu. Bisa terusna. Balalaca etanya saya dina kitab Dardir bangun ke apa? Abi betul bisa maca anak wayan lah menurut apa gitu mah. Ada maca hayam apa itu maca kitabna. Eta mah kudu mah hayam bodas ka imam. Lamun gitu mah nya eta mah umur semua maca nanti 11 kali, insya Allah bakal diberi keamanan dari perbuatan sihir. Mun ditembak ku batu mual mempan. Tuh salah-salah ke anu nembak kana kalah ngabuli. Nah, gitunya. Jadinya kan seberdeui kan patingali. Terus penting teuing teh akhirna dugi ka Baitul Maqdis, tempat finisnya Isra. Di Baitul Maqdis ge salat deui wae. Dan begitu Rasul sampai di Baitul Maqdis, di sana sudah kedapatan banyak sekali orang. Sudah dalam keadaan sok. Demikian rapi soknya. Sepertinya jamaah itu sedang menunggu seseorang untuk bertindak menjadi imam. Begitu sampai di Baitul Maqdis, pangan Kangjeng Rasul itu jikir dibawa ke hareup titah ngimaman. Oleh eta jamaah nate para nabi dan para rasul yang terdahulu, yang telah wafat, dan para malaikat. Waduh, datang malaikat nyuruh sholat. Mana ngajaran mana malaikat sholat? Nah, atau mana ngajarin kita nama? Cuma yang apa namanya yang paling dekat dengan apa, dengan pemahaman kita, temenang gajaran mereka. Cuma mereka melakukan itu tuh karena itu enak. Jadi lain hari tak wungkul malaikat sholat. Pernah ada seorang bapak boga anak lelaki kasep gitu, pintar tuh. Barang keayaan anak eta lalaki teh mati syahid. Lamun mati syahid mah langsung dikuburkeun jeung bajuna, jeung bedog-bedogna dikuburkeun. Teu dimatian syahid mah. Langsung dikuburkeun. Allah. Barang tos maot eta anu jadi kana teh.
Mari tekungsi kaimpikan aja. Pada kurang teteng ngarasa sono ke anak. Nanti bikin aja ya anak. Kuna dina hiji kali waktu bertepatan sareng wafatnya Umar Ibn Aziz. Mimpi bapak nate. Hari mimpi nate. Torojo teh eta anakna anu mau cahit teh datang ka imah. Lu salam biasa. Cek babatan masa urang. Manika karak ayeuna manika impikeun. Emang pas di mana ieu teh ngajak ka dieu? Ti kieu bah cenah kalakona. Abdi teh cenah pan keur di langit. Kumaha anu ngagero di langit teh. Sanggeus aya anu ngagero, eta malaikat di langit kosong. Kosong kabeh. Taruhun ka bumi. Untuk apa? Untuk ikut menyolatkan Umar Ibn Aziz. Khalifah yang paling adil, salila jadi khalifah can pernah sare dina kasur. Lamun penting ngalayap neangan rakyat bisa aya anak kebesaran. Pertama kali turun kabeh ka dunia. Arek milu nyolakeun Umar Ibn Aziz. Ya abdi keturun cenah arek milu nyolakeun dari di langit kosong. Nah, beres nyolakeun cenah adik ka dieu nyimpang cenah ka apa? Beres nyolakeun eta teh.